Alah yo, tulungan yo, nyeri yo. Aduh, Gusti yo, tulung rere yo. Aduh, aduh, Gusti, aduh. Bakal si orang teh ku perhubungan wae teh kunaon nya? Kunaon atuh sia teh ohang ngadanengkeun wae. Nya kunaon deui atuh sia teh? Yo, karasa deui untung Gusti Agung yo. Nya dahar naon? Alah. Nyaplu kadal kamari teh aduh yo. Ayo segala dilebok atuh da. Aduh yo, antur ka dokter yo. Iya atuh urang ka dokter oong. Yo, nu aya buka kan kene mah nya. Buka sugan hiap buru ngadanengkeun wae aduh. Si Agung yo. Yo, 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 yo. Mata langsung sagala di dahar sia teh. Aya kadal di dahar atuh da. Yo, nah mana kitu lagu. Sia. Oh, tapi. Alah, Lah, naon? tutup. Tutup. Dokterna eueuh meureun. Ah, yang kemana tuh? Urang ka imahna we tuh. Nah, apa mana mana? Apa? Jauh sih dia. Mau deket arek. Nama tuh? Ih, tepatnya dia. Oh, Mata segala di dahar tuh da. Nya kadal naon di dahar teh? Kadal buntung ya. Segala bet di dahar teh ingat tuh. Kadal buntung tuh geuningan kieu. Jadi mana ada emang gini jauh-jauh jauh terus kuat Oh, nih. sakedeung deui nakina. Mana? Tuh. Iya, oh iya bumina teh. Tunggu tuh nanti kali ngamuk keterok turun aya. Ayo. Waalaikumsalam. Aya iya. Ayo. Iya. Aduh, kita udah aya aja. Aduh. Iya si Ohang sakit deui gigi. Mangga calik. Ter, kunaon teh aya di klinik? Ya tak aya nama geus geus pensiun geus kolot. Ohang, kumaha we mah teh jadi Pak Dokter nih geus pensiun. Kumaha we? Di naon Pak Dokter? Ya tak jadi tunggu aya nama. Kumaha nya? Tunggu geuningan. Hayang tanyakeun deh. Tunggu naon teh nya? Janten tunggu naon Pak tuh ayeuna? Tunggu hawu.